Bapak Ibu, hari ini kita akan menjelaskan bestie. Iya, sebetulnya siapa teman sejati itu? Iya, bestie, menuju usum. Ya, pan ayeuna mah biasana ge teteh nujon ayeuna bes, lagi apa bes? Ya. Oh, ini saya lagi ini bes. Naon bes teh? Oh, bestie. Ya. Kemudian saya cek kemudian di kamus bestie teh naon, dalam kamus bahasa Inggris, oh, teman sejati. Teringat dan terinspirasi dengan itu, maka sebetulnya siapa teman sejati kita? Ibu, Bapak pernah ada yang telepon? Lalu dia telepon kita, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustadz sehat? Alhamdulillah. Itulah teman kita. Siap, catat dulu semua. Siapa yang menyapa kita dan bertanya tentang kesehatan kita, itulah teman kita. Tapi lamun aya nu nelpon jol kieu, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Geus boga naon ayeuna? Ya, geus boga naon ayeuna cenah. Ah, ieu we cenah motor hiji-hijina. Manya cenah kedek moga motor keneh sigitu digawe sila. Ini dia bukan teman kita. Bukan. Ya. Mohon. Kenapa? Karena itu adalah sebuah apa? Itu adalah sebuah instruksi jiwa dia. Instruksi jiwa dia. Saya tidak pernah menyapa jamaah dimanapun. Ibu tos garaduh naon ngaji unggal minggu. Bapak tos garaduh naon ngaji unggal minggu. Tidak. Tapi saya selalu menyapa. Sehat ibu, bapak. Itu artinya apa? Kita bakal menjadi teman nanti sampai kita yaumul kiamah. Ini yang digambarkan. Makanya ketika kita main keluar ataupun ke negara-negara lain itu akan berbeda. Kalau main ke Eropa, konon yang ditanya begitu teman ataupun begitu bertemu teman, itu yang ditanya adalah sudah berapa mobil kamu? Sudah berapa properti kamu? Sudah berapa katanya rumah kamu? Itu biasanya kalau kita main ke negara-negara hedonisme. Hedonisme itu negara-negara yang bermaterikan hidup. Nges boga naon cenah ayeuna, nges boga naon ayeuna, itu biasanya. Tapi kalau main katanya ke Arab, itu yang ditanya bukan harta, tapi yang ditanya adalah istri. Iya, begitu panggil. Kamu jauh, berapa istri kamu? Wahid, satu, begitu. Nah, jadi lalaki mun panggil mun papanggih di Arab mah sok ditaruh teh bojo. Dan isbu kalau ketemu teman ditanya, "Kamu istri yang keberapa?" Begitu. Tah eta bedana. Ya, lamun papanggih orang Arab jeung orang Arabu, papanggih teman dengan teman begitu. Kenapa? Karena berbeda, karakternya berbeda. Di urang nanyakeun eta amun teu. Ya. Ustad sabari ayeuna wah atuh Bu. Moal aya nu nanyakeun ibu ditaros, "Ari ibu bojo nu ka sabari?" Moal wanian di urang. Tapi di Indonesia yang ditanya, "Tos gaduh sabariji murang kali." Tuh. Ya. Artinya setiap manusia ketika dalam pertemanan itu berbeda-beda sapaan mereka. Tergantung kita berada di mana. Makanya kata para ahli mengatakan kalau Anda berada di tempat yang kotor maka Anda pindah supaya Anda tidak belewuk. Nah, atuh belewuk bahasa Indonesia na. Supaya tidak lamokot. Ya, kalau sudah tahu itu tempat itu ya, kalau sudah tahu tempat itu kotor, pindah. Pindah. Kenapa? Karena tempat Anda tidak akan membuat Anda semakin atuh semakin bersih. Maka Anda pindah. Kenapa? Karena akan menentukan pertemanan Anda membuat kita kotor atau bersih. Itu sangat luar biasa sekali. Mata kudu sakirana ieu mawa goreng ka urang. Ibu sok aya gini ruang riung teh nyariosna teh kalalasar. Ah pindah we. Naon? Lebar urang ngaji unggal minggu geulis-geulis ari nyariosna kasar. Da moal resepkeun jelema tuh. Moal. Kenapa? Satu, rezeki manusia dipengaruhi oleh kata-kata yang sering keluar dari mulut kita. Kalau ibu bapak ketemu dengan orang, Assalamualaikum, damang Ustad, alhamdulillah, pangesto, Ustad ini sehat, muhun, wilu Pak Haji gecing sehat, itu enak rezeki. Tapi begitu dia ngomong kasar, saya kira itu akan menutup rezeki kita. Betul kan? Ya? Ibu ngobrol, penak jeung rencangan. Lu dari mana lu? Oh, gua dari iya. Ya, lah tuh urang patah nyebut lu urang ditu, urang mah atuh di dieu, tong ela lu gitu. Kenapa? Karena kalimat itu akan jadi hoream tadi nerek mere cilok teu jadi
Nahan Pak heuda eta geus nyebutna lu sehat lu ya. Gua alhamdulillah ya begini aja bes. Tuh jadi keluar deh bes dinya ya. Nah begitu. Ini artinya apa? Pertemanan Anda itu akan mempengaruhi. Satu, rezeki manusia ditentukan dengan ucapan Anda setiap hari. Tinggal ibu bapak punten. Lamun murang kali nyariosna kasar sok da urang ya da hese rek mere. Saya kemarin ngisi dia anak-anak remaja. Dek, kalau Anda dikasih uang sama orang tua 10.000, Anda harus bersyukur kepada Allah. Kenapa? Karena kalau Anda cari uang 10.000 hari itu belum tentu dapat. Ngamen paling mere 500. Anda keliling-keliling ke sana kemari cari uang 10.000 itu lama itu. Orang tua Anda kasih 10.000 lalu Anda lemparkan. Berarti Anda tidak bersyukur. Rezeki Anda tidak akan bagus. Begitu. Ini caranya memahami. Jadi ternyata Bu, pertemanan ini luar biasa. Yang kedua, dari mana? Dari baju yang kita pakai. Awas acup pengaruhan karena rezeki. Ya. Mun ningali jelema ruak raweh urang ngelintah yang mere. Ngan era rek mere nage. Ya. Bari dua karawek nanti lain kusabab teboga, kusabab dihaja, baju alus segera disoekan. Akhirnya kita bagaimana? Kita tidak terjadi bukan apa? Dia cari uang tidak mudah itu. Kenapa? Rek mere sieun budak ieu teh bau. Leres? Ya. Ibu juga sama. Lihat performan kita. Ternyata pakaian yang kita pakai pun itu akan berpengaruh terhadap membuka rezeki kita. Ya, lain kudu geulis Bu, nu penting mah pantes sakitu we. Lain kudu kasepa, nu penting mah pantes. Menyarek ngaji di kokolor. Lain teu meunang atuh nya ari ustad gaya gede ari bapak di kokolor begitu leung lamun mani heula jeung teu mani deh pan kusim kuring diterangkeun keur naon dibedak ari tara mani mending keneh mandi we keun bae teu dibedak ge nya digabruk deh nah sing teh bau belekok da tuh tara mani tara mani ari bedak ni kanal geura jeung lipen ari mani tara mending mani we lah Bu cing loba nya mani 3 kali mah tinggal kenapa ini awas Bu, catat oleh semuanya. Karena manusia itu, laki-laki dan perempuan, itu akan berbeda. Cobi, mun pameget mah, nya, lamun uih di mana wae, diseugikeun tuangan, sok atoheun. Kenapa? Karena laki-laki itu kan perutnya yang kuat. Kalau perempuan, pakaian. Mata kayak artis kamari, sukuna 2, sapatuna 2.000 siki. Eta sing teh. Dia omong-omong di media, berapa katanya sepatu kamu? Ada 2.000, ada 2.000 pasang katanya di rumah. Dan ini yang dipakai hiji, suku 2, gerapa sepatu 2.000. Naon sababna? Saya memahami kenapa? Karena perempuan itu begitu. Dia perempuan itu kana angeuhan. Di sakapeung di imah ge halus keneh geus hayang meuli deui. Awewe mah. Jadi awewe mah nang kancin tuang. Pameget mah rewog dahar karena pakaian irit, sakapeung 3 poe sakali ganti baju. Sok Pak, Bapak taruh celana kadang 4 poe tah diganti teh. Mohon, lain Bapak-bapak lain Bapak ada di dia lain. Beladinya saeutik 3 meter. Sok banyak Bapak angku we teh naon? Kenapa? Karena laki-laki kurang memperhatikan pakaian. Kalau tidak diperhatikan istrinya, Bu. Salaki mah sakapeung moal daek ganti baju moal. Istri mah Pak sapoe 3 kali. Lalaki mah tiasa 3 poe sakali atuh diganti baju. Dan istri mah karena tuang ancin. Ancin secara apa? Secara sunatullah begitu. Pakaianan gaya tapi tuangan ancin. Pameget mah rewog ngan kana pakaian teu loba. Makanya jarang balanya pakaian lalaki mah. Kumaha Ustad abdi mah cenanya, kumaha lamun aya istri ayeuna nya rewog. Nya karena pakaian galak, kadang gitu kumaha, tah ieu mah beda, spesial ngaranna. Begitu mah, ya. Artinya manusia itu memiliki konsep dalam dirinya itu ketika kita bertemu dengan orang itu pasti akan berbeda-beda. Makanya rezeki dipengaruhi oleh apa? Kita. Bagaimana kita berpakaian, Bu? Ya itu mempengaruhi rezeki kita. Kemudian yang ketiga, bukan saja bicara, kemudian pakaian kita. Yang ketiga, badan Anda juga berpengaruh. Sok tinggal punten deh ieu mah. Lamun urang ningali jalmi punya anggo-anon dina awakna teh loba sagala, da urang ge siga nu sieun padahal budak teh bager. Ngan aya pakaian nang dina awakna loba ieu, loba nanaon, loba gambar, urang teh jadi ieu. Kenapa? Karena badan Anda pun akan mempengaruhi rezeki Anda. Saya sudah tulis kurang lebih ada 8 poin mempengaruhi dibukanya rezeki bagi kita semua.
termasuk bertemu dengan orang. Kita peppermintnya seperti apa itu pengaruh sekali. Ibu, bapak penak jeung jalmi, lalu kita bertemu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bukakeun pantau rezeki. Tapi lamun ibu damang, kieu we. Mun ari ibu sehat, katingalina atuh cenah. Atuh wajar we atuh nanya gitu. Nah cenah ieu ari nemen jelema moal ngaji gitu sehat maksudna, jeung nanyakeun sagala gitu. Atuh jawab we bisi eta teh jalmi terek mukakeun rezeki ieu mah meuni kitu jalmi teh. Awas Bu, itu pengaruh sekali luar biasa. Ya, maka di dalam Al-Qur'an ada 4 kelompok manusia yang dia berteman. Nah, ini siapa yang bestie itu? Yang pertama, bertemu di dunia tetapi dia di akhirat dia bermusuhan. Siapa mereka? Yaitu orang-orang musyrik dengan orang-orang kafir. Di dia mah Bu luad liut tinggali jalan-jalan barengnya, sesepedahan, mau motoran, tuang bareng. Tapi ternyata ya waddul ladina, kemudian mereka itu di ataupun dalam Al-Qur'an, mereka di alam disebutkan oleh Allah, ternyata mereka menjadi aduun min adabillah. Mereka nanti di akhirat memusuhan dan mereka kena adab dari Allah. Adi di dia makanya ya wadul mujrimu. Mereka itu apa? Seperti mau ya wadu itu mereka berteman raket. Wah, nepikeun ka cili ieu Bu, cili tungtun Pak. Tapi ternyata ada yang memisahkan mereka apa? Kekafiran, mereka tidak ada wadah untuk membuka mereka. Walaupun suaminya, walaupun istrinya, walaupun orang tuanya, tapi kafir mah anger we di dia babaturan di akhirat mah moal. Dia akan menerima adab yang syaq. Berteman di dunia, di akhirat misah. Ya. Makanya saya ditanya, punten Bu, jeung jalmi beda agama mah tong boro-boro di akhirat. Di dia we teu meunang waris sakitu we atuh. Ya kan yang memisahkan waris diantaranya apa? 1 cerai, 2 beda agama, yang ketiga membunuh. Itu kan tidak dapat waris. Orang yang cerai itu tidak dapat waris. Nih, suami istri nih. Hari Senin dia cerai. Hari Selasa suaminya meninggal. Wayahna mau menang waris. Da bongana caraina poe Senin. Duh cenah mun Rebo mah. Nya cenah salaki maot mun Rebo mah cenah nya caraina da bongana Senin atuh maot. Teu bisa ditarik deui kenapa? Karena itu Anda sudah berpisah waris dengan suami Anda. Nah Ustad atuh da jeung abdi rumah tangga 30 tahun cenah manya ku sapoe bisa luntur harta. Ya, kenapa? Karena tadinya suami ibu dan istri bapak itu bukan siapa-siapa. Itu orang lain cuma dipersatukan oleh sebuah pernikahan. Da tadina mah batur. Ya, ngan urang ngahiji teh ku sabaya kawin ijab kabulna dipisahkeun teu meunang waris. Wayahna gitu. Makanya cerai ada 2. 1 ada meninggal, 2 talak. Itu cerai. Talak juga atuh meninggal juga cerai itu Pak. Ibu cerai eta teh. Mata lamun ngantunkeun saroge eta teh sami jeung cerai. Buktinya gimana? Itu kan ada masa idah. Ibu dikantunkeun atau diceraikan oleh suami ada masa idah 3 kali haid. Kemudian suami meninggal ada masa idah 4 bulan 10 hari. Artinya apa? Dua-duanya cerai. Cuman yang ini talak, yang ini meninggal. Dua-duana. Mata lamun saroge ngantun jero kubur. Kan lain salaki urang eta teh Pak. Bapak ibu bapak juga bukan istri. Kenapa? Karena pada waktu sudah muncul masa idah. Yang kedua membunuh tidak dapat waris. Awas ya. Untuk mendapatkan waris Anda membunuh ahli waris, maka Anda menjadi orang pertama yang tidak dapat waris. Dan yang ketiga adalah beda agama. Beda agama tidak akan mendapatkan waris. Termasuk dalam Quran kalau laki-lakinya di luar agama Muslim maka dia zina setiap hari. Beres sakitu we. Eta hirup teh gitu diatur ku Allah. Lamun teh diatur ku Allah, tuh Bu. Maaf ya, siapa ngomong di mana-mana. Makanya kenapa di Indonesia orang yang ataupun pelaku pencabulan itu ditangkap. Itu artinya orang Indonesia masih percaya Quran begitu we. Ya, kamari ditewakan pencabulan yang di Jombang, yang di Jawa Barat, di Bandung. Kenapa Ustadz katanya? Ini fenomena apa? Artinya orang Indonesia masih percaya Quran. Percaya nu kitu teh salah ditewak. Coba Bu, kalau yang ini dibiarkan nanti akan seperti orang-orang di luar kumpul kebo pun mereka tidak akan diapa-apakan. Maka alhamdulillah kene aya di Indonesia nu kieu we ditewak sakitu we. Kenapa harus diselesaikan? Ya. Itu nu kahiji. Sakali deui.
wasahibatihi wa akhi, nanti saudara, kemudian sahabat kamu, nanti semuanya, wa fasilatihi summa tu'ti, semua orang itu nanti di akhirat teu aya nanaon. Geuningan cenah. Padahal di ditu mah cenah di dunia teh botram bareng, ya. Kemudian renang bareng, piknik bareng. Di ditu mah Bu tinggal min adabillah, mereka yauma idin min adabillah, hari itu mereka sedang disiksa semuanya. Kenapa? Berteman di dunia tapi di akhirat mereka bermusuhan. Atau di akhirat mereka itu menjadi musuh paling besar. Yang kedua, tidak bertemu di dunia tapi di akhirat bertemu. Nah ini, sadayana jalmi anu jeung urang penak teu, tapi engke di akhirat penak Bu. Oh iya teh, jauh gitu we, muhun, lebat ka surga muhun. Ari ibu mana caroge? Dukasin abdi nuju milarian eueuh di surga. Atuh ka mana cenah? Duka nuju ditaroskeun teh ku abdi teh cenah ya. Taroskeun ka malaikat ya, dataroskeun ka Allah. Dan ke langsung buka Allah wawancarana. Kalau sudah di akhirat tidak ada lagi tugas malaikat, tidak. Langsung kita berhadapan dengan Allah. Ya Rabbuna, wahai Tuhanku. Katanya, "Mana suami saya? Kok aku tidak, atau saya luak-liak di surga eueuh?" Ya. Saya melihat ke sini enggak ada. Suami saya mana? Kata Allah, "Tuh, salaki anjeun kerebekan keneh di neraka." Oh gitu ya, mohon tuh salaki anjeun kerebekan keneh. Tapi ibu bahagia, bapak bahagia, suami pun nanti bertanya, "Mana istri saya?" Tuh di neraka can asup cenah. Kenapa suami saya atau istri saya di neraka? Ku Allah teh derek-dek diterangkeun kieu. Kenapa suamimu masih di neraka? Derek-dek diterangkeun ku Allah. Tah bapak-bapak ibu-ibu, tapi nanti tidak perlu khawatir karena ada orang-orang yang berteman, tidak bertemu di dunia tapi dia berteman di akhirat. Siapa mereka? Yaitu ulaika an'amallahu alaihim minan nabiyyin, hiji para nabi bakal penak jeung urang sadayana. Oh iya, Nabi Adam teh ya Allah. Nanti engke mah Bu, Pak, di akhirat wa khalaqallahul insan watuluhus situna diroan ka Adam, manusia semuanya bakal diciptakan nanti di surga seperti Nabi Adam, tingginya 30 meter. Sadayana ahli surga bakal kakholki Adam, semuanya bakal seperti penciptaan Adam. Jadi jalmi engke bakal siga Nabi Adam sadayana. Jadi lain Adam ngaletikan tapi urang ngagedean. Keun betong di pikiran. Tong di pikiran ayeuna, keun kumaha engke we lah. Pokona mah hadisna kitu, modal kamari sim kuring aya nu naroskeun. Pak Ustad, saya lagi ngaji. Kemudian ada ibu-ibu, "Pak Ustad, saya tadi mau berangkat ngaji, ada ibu-ibu yang nanya katanya, 'Ibu mau kemana?' 'Mau ngaji.' 'Ngajinya di mana?' 'Di sana.' 'Nah, cenah jauh-jauh teh ngaji teh di ditu di dieu we aya pangajian. Abdi teh cenah meuni isin Ustad cenah. Naon margina di dinya aya pangajian, abdi ngudag Ustad ka ditu." Dia nanya, "Ustad kumaha lamun engke mayunan nu engke deui lamun si ibu eta nanya ka payun cenah. Lamun abdi penak deui." Saya tanya begini, saya jawab begini. Tong mikiran tong waka di pikiran. Keun we engke we lamun nanya deui. Teu pan cantang tu nanya deui atuh eta ge di pikiran teh aya. Pak, penyebab depresi Bu, penyebab orang stres itu adalah apa? Dia menarik masa depan di masa sekarang. Itu orang depresi itu. Jelema anu sok stres mah eta anu kaharep ditarik ka dieu, nu kaharepna ge encan geus di pikiran ayeuna atuh. Akhirnya apa? Ya dia stres atuh. Mun cenah kumaha engke Ustad lamun abdi penak deui jeung si ibu eta cenah ngawalerna kumaha? Ari tadi ngawaler kumaha? Mun abdi bade ngaos ka ditu, kitu deui we atuh. Jeung di pikiran ayeuna atuh bade lagi moal ting papanggih jeung ibu anu eta deui. Ya, kenapa? Karena Pak, ini catat oleh semuanya. Punten Bu, ini catat oleh semuanya. Yang menyebabkan orang stres berat adalah selalu menarik kehidupan masa depan di bawah kehidupan sekarang. Kumanya lamun bapak maut kan aya keneh atuh naon gitu pikiran atuh. Kumaha engke we atuh geus maot mah tinggal dikuburkeun. Tapi kadang orang tidak tahu, dia akan apa? Dia akan berat karena memikirkan masa depan ditarik masa sekarang. Maka kata Allah, "Paida parokta pansop." Nu ayeuna mah ayeuna tong mikiran nu hareup. Ibu make jeung dipikiran nu hareup nih liur-liur. Sok ngulih ti deui bade kamarana. Lan cing rek kamarana. Aduh Kak. Buat ting aya nu ngaleos jalan nu ka ditu, nu jalan ka dieu kan papeulit urang ge.
Reka marana ibu duka usah dah nuturkeun inung suku we cenah. Inung sukuna teh gede banget juga mana we gidenya. Karena kita tidak tahu. Saya begitu aja. Pak, gimana ya nanti ini bayaran sekolah segini ya. Engke deui we entong di pikiran ayeuna. Nu ayeuna we kabayar sakitu we. Nah engke mah sigana cenah naikkeun bae cenah naik we atuh. Dan ke ku Allah di rezekian deui. Tabu nu mawa capek mah eta menarik kehidupan masa depan dibawa ke kehidupan masa sekarang. Itu capek sekali. Ya. Kartos enak mah. Sekali deh. Jamaah usah ucumat dong loba pikiran nu kaharep. Lakukeun nu ayeuna. Kenapa? Khairun nas, manusia terbaik adalah apa? Yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Tos sakitu, tong mikiran nu kaharep. Kumaha engke we. Pokona mah kita bestie. Ya. Karena mas teman sejati, saling mengingatkan, bukan seperti itu. Kemudian yang kedua, paham sekarang siapa yang akan bertemu dengan Nabi? Nabi Adam, iya, Nabi Muhammad, iya, Bagja. Semua orang itu akan bertemu dengan nabi-nabi yang dia cintai. Termasuk kita akan bertemu dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kumahanya pamunteuna Rasul, Bagja, nu teu percaya ke akhirat mah bu, ieu teh diseungsirikeun. Keun bae we sing kuring. Cenah ustaz cenah nerangkeun akhirat siga nu bakal aya, kumaha lamun aya? Kitu we gampil sakitunya. Kumaha lamun aya? Nya cenah urang ge can yakin aya. Kana mah lamun aya, dina eueuhna ge teu rugi urang ku amal panya. Tapi di mana aya Anda yang akan rugi. Kenapa? Ternyata hari akhir itu ada. Kita akan bertemu. Buktosna eta cinggal retuk nu maot teu baralik deui. So, karek teu percaya ka akhirat nu maot aruih deui teu. Teu bu. Kenapa? Malahan ternyata begitu dia meninggal sudah lupa kita. Artinya mereka yakin ada kehidupan di sana. Mata eta we lah hidup mah. Yang kedua, wan nabiyyin wasiddiqin. Kita akan bertemu dengan orang-orang yang sidik, orang-orang jujur. Engke jalmi jujur mah engke disajajarkeun jeung Nabi. Ya, Ustaz lucunya. Ibu nu sok ngaos mohon Ustaz, abdi sok ngiclik we ka Ustaz. Nya cenah ibu nu sok mawa lieur ka Ustaz. Materina kudu anyar wae cing teh. Da ibu jeung bapak aya wae ngiclik mohon Ustaz, tapi abdi teh alhamdulillah. Nanti ibu begitu nanti dipanggil oleh Allah, ibu akan bertemu dengan orang-orang yang jujur. Siddiqin, wasyuhada. Hoyong uningat orang-orang yang mati syahid. Nanti siapa saja? Kita bertemu dengan Hamzah, kita bertemu dengan Tolha, semua sahabat-sahabat yang mati di medan perang akan bertemu dengan kita. Bagja gitu. Ya. Subhanallahnya urang doakeun sadayananya. Sampai wasolihina, orang-orang saleh ngajeng-jreng didinya dugikeun ka aya Nabi anu diriung ku murang kalih. Nabi diriung ku murang kalih. Ngariung we barudak didinya dina hiji tangkal, iuh tangkalna teh. Kemudian Rasul menjawab, "Ya Jibril, siapakah Nabi itu?" "Huwa Ibrahim," kata sahabat ditanya kepada Nabi. "Dia Ibrahim." "Oh, Nabi Ibrahim eta teh." "Kenapa?" katanya. "Itu siapa anak-anak yang dia itu meriung di sana?" Ya. Apa namanya? Nah, eta. Nu ngarikut di. Kan bae tong diganti jadi tengeunaheun deh. Siapa katanya yang sedang berkumpul di sana ya Rasulullah? Dia adalah siapa? Wildanun mukhalladun, anak-anak yang belum balik yang dia meninggal dunia. Eta teh bakal disarangan ku malaikat ku Nabi Ibrahim. Engke murang kali nu ngantunkeun sebelum akil balik bakal nyarangan Nabi Ibrahim di surga. Bagja butingah. Urang bakal tepang jeung nabina jeung budak urang nu tos ngantunkeun ti payun. Wah, eta teh. Sok bu nikmati Pak, ngaji harus dinikmati Bu. Kalau tidak nikmat, semua materi tidak akan menjadi ilmu. Dan itu harus dinikmati. Matak ibu bapak diudag ka manawe naon sababna. Inilah nikmatnya kita hidup di sini. Maka kata Allah, dua, ada orang yang tidak bertemu di dunia tetapi bertemu di akhirat. Kan jami soleh teh seueur teu sadayana penaknya. Kan anu mati syahid teh seueur Bu, tapi teu sadayana penak jeung urang. Dan kita tidak pernah bertemu dengan Nabi. Bertemu dengan Nabi, bermimpi pun tidak pernah bertemu dengan Nabi. Sok, anu ngimpen jeung Nabi wacan aya. Iwati para sahabat udah macan kantos ngimpi. Matak lamun aya jami nu ngaku jadi nabi pasti bohong sakitu we. Kamari aya nu ngaku jadi nabi. Namina Asep. Muhun cenah Asepson. Kamari kira, ya sabaran tukang cukur kira ngaku jadi nabi. Namina Asep. Kita tunda urang na ge pan lamun sholawat kumaha macana?
Allahumma sholli ala Asep maknya gitu atuh. Ya, kan urang teh atuh tinggal. Pan ngadoa teh Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad maknya aya nabi kurang sholawat macana udah teu ngeunaheun atuh nya. Komo lamun aya nabi ucu ge Allahumma sholli ala ucu. Wa ala ali ucu maknya. Tinggal. Matak mau tong dipercaya Bu aya jadi nabi gitu mah. Ya. Sabab naon moal ngeunaheun. Pokona mah nabi mah tinggal Nabi Ibrahim jeung Nabi Muhammad ngeunaheun nyebutkeunna ge Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim. Nu kaduana duanana ge aya dan yakin nabi. Ganti aya nabi palsu teu ngeunaheun. Teu ngeunaheun. Komo aya awewe. Aya awewe lia geura. Teu kamari geuning nya. Allahumma sholli ala lia. Wah. Lia Eden pan eta teh ngaku jadi nabi sarua. Wah urang ge da moal lain-lain sakit we atuh Bu, gampang. Percaya kana iman mah sakit we atuh. Teu kudu luhur-luhur teuing mikir secara teologis ya, ilmu ketauhidan sakit we. Aya nabi palsu sok pake sholawat ngeunaheun mah sakit we. Ya. Ya, kumaha? Saha nabi namina saha? Iis. Allahumma sholli ala Iis. Wa ala ali Iis. Nih teu ngarareuna. Nih muninya geus we tong maraksakeun. Geus nu aya apanya. Gitu. Tama anu eta teh dongeng budak teh ditanya. Nah, Dek, saha nami? Deni cenah. Uish. Nah, Deni. Da bapak Dede, ibu Neni. Dihijikeun. Jadi Deni cenah. Oh, alus cenah tuh. Hari Neng saha nami? Deti. Saha cenah? Mun bapak Ade, ibu Teti. Dihijikeun jadi Deti. Nu hiji ditanya, ade saha ngaran cenah? Ngahuleung budak teh. Ngahuleung we Bu. Ngobrol pias budak teh. Nah, sik ade naha ngahuleung? Mun cenah abdi isin, abdi ge dihijikeun. Nah, sik teh kumaha? Ari bapak saha? Abas, ari ibu saha? Kokom. Dihijikeun jadi naon? Tah eta jadi eraheun. Eta dongeng eta teh geuningan. Budak teh pias eta tuh. Sadayana dilalani budak teh dihijikeun indung bapana. Ieu budak ngahuleung. Nah, si maneh ngahuleung. Mun cenah abdi ge abdi ge tiduaan ieu teh bapak cenah Abas, ibu Kokom. Dihijikeun. Jadi ngaranna Baskom. Tah. Nya keneh lah. Kada teh stres teuing. Keneh Bu cing nu penting mah sarehat teh. Nu teu meunang mah seuri teh sorangan sakitu we. Nya, ari babarengan bae sehat. Tapi lamun ibu ayeuna bari leumpang siserian sorangan tak eta pangnewakeun we eta mah. Bisi aya masalah. Kartos. Tah ge, da usah lucu ge seuri da saben aya batur. Sok ibu teh aya jamahan. Siserian sorangan daerah Simkuring ge. Nah kan ieu mah aya batur mah alhamdulillah. Tah eta disebut teh vibrasi. Vibrasi itu apa? Energi satu frekuensi, ya. Seuri milu seuri. Baeut milu baeut tah kitu. Ya, nah begitu. Ini apa? Hidup itu musikal. Musikal itu apa? Nih gitu. Raos Bu hirup mah. Jadi hirup mah hiji tong tegang teuing, dua tong santai teuing. Kudu aya. Hiji waktu kudu naik, hiji waktu kudu turun. Wasuhada wassolihin jami saroleh anu tos ngarantunkeun can penak jeung urang. Ulaik wa hasuna ulaika rafiqa. Kata Allah, itulah teman terbaik Anda. Jadi kawaler ayeuna mah. Nya, engke aya dua besti, aya dua lain besti. Ya, begitu. Ini yang kedua. Ini hafalin dulu Bu. Itu bakal kejadian itu. Qurannya sudah ada ini, hadisnya sudah ada. Kita bertemu di sini. Ini nanti nomor berapa kita ini? Kita bertemu di dunia, kemudian kita ada sesuatu mungkin jadi rahasia dan ini akan terjadi. Tiga. Ada yang dia itu bertemu di dunia tetapi bermusuhan di akhirat. Kalau tadi mah Bu berteman di nomor hiji mah berteman di dunia tapi di akhirat ge berteman ngan di neraka. Jalmi kafir jeung jalmi musyrik. Nu ieu mah sanes al akhillau mereka itu saudara, suami, istri, anak, mertua, minantu, besan. Yauma idin aduun, tetapi mereka ternyata ngumpul di imah sare bareng tapi di akhirat manehna musuh. Tadi nomor 3. Kade uikeun di nomor hiji mah di dunia jeung di akhiratna babaturan ngan asup bareng ka neraka. Anu nomor ieu mah teh nanti Qabil akan bermusuhan dengan Adam.
karena Habil memusuh ataupun dia membunuh adiknya Habil. Kan'an memusuhi orang tuanya. Kemudian Nabi Nuh dengan istrinya, Nabi Lut dengan istrinya di ditu cili musuhan. Naon sababna teu sajalan. Aya nu teu sajalan jeung salaki, aya nu teu sajalan jeung carogena, jeung naon? Jeung bojona. Firaun tidak sejalan dengan istrinya Asiyah. Dengan anaknya Kan'an dan Nabi Lut ataupun dan Nabi Lut. Kemudian dengan apa? Dengan suaminya siapa? Banyak sekali, Bu. Dengan istrinya juga ada. Eta teh bakal aya nu pasea di ditu teh. Budak ataupun si ibunya, si orang tuanya mau masuk surga, dibetot ku budakna. Kemana, Pak? Ka surga aja. Tong waka. Nah, bapak mah ka surga, teu ngajak-ngajak. Keheula. Akhirnya ditanya oleh Allah si anak itu, kenapa kau menghalangi orang tuamu? Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, orang tua saya dia soleh sorangan, can pernah ngajak kaula. Abdi nongeng dina walungan taranu teu dijahit, malahan disebutnya kan baik lain budak kurang. Saya sampai melakukan kemaksiatan, tidak pernah orang tua saya memberikan tahu bahwa itu salah. Makanya saya masuk neraka karena orang tua saya ngantep. Cek Allah, wayahna, bapak ibu tuturkeun budak anjeun saukuran dosa maneh ka budak digodog di neraka bapak inung bapak. Tinggal si budak bakal jadi hijab ka surga ku sabab urang jadi musuh di ditu. Ari Nabi Nuh masang Nabi Nuh henteu dan terus diajak ngan budakna noyot. Matak ibu bapak ajak heula ke lamun teu nurut urusan manehanan. Bojo rek ka surga halangan ku salakina. Kadek Mama reka mana? Ka surga. Engke heula gagabah. Hari di dunia bareng sare cenah. Hari ka surga sesoranganan engke jeung bapa cenah mah. Cek salakina teh ulah laka. Ieu bapak. Karena kamu tidak pernah menasehati kamu. Cenah osok dinasehatan diajak ngaji ngan mung wae cenah. Dititah salat mung wae. Bongana bapak. Cek Allah teh, betulkah apa yang didakwakan oleh istrimu? Betul ya Rabbuna. Maneh asup ka neraka. Cek Allah jung bojona mah ngageuleung ka surga. Keun bae tong inget ka salaki anjeun. Begitu. Suami mau masuk neraka halangan ku bojona. Sarua kitu we. Lalawara hirup angka. Wah, ibu berat Pak aslina. Mantap urang hirup tong teu lila tapi kudu siap ieu. Nya. Ibu kudu siap. Makanya awas, ini benci hasud kabatur laleungitkeun lebar. Ya, lebar. Tapi ternyata ada peluang. Al akhillau yauma idin adun, kata Allah. Bu, ibu di surga ayeuna, mohon. Sok rek minta naon? Saya izinkan engkau untuk meminta sesuatu yang ini tidak pernah aku berikan di dunia. Lalu istrinya mengatakan, ya Allah, suamiku mana dan anakku? Aya sana di neraka. Punten nyuhunkeun abdi pangjahitkeun. Kata Allah, aku berikan syafaat ini untukmu. Ditarik salakina bu ku Allah jeung budakna. Asupkeun ka surga, ngariung deui jeung bojona karena istrinya yang menarik dia dari neraka. Tiasa kayak gitu. Bisi hiji waktu bisi we kitu. Salaki ka kerebekan. Can dijahit ku Allah. Atau sesuhunkeun lamun ibunya keneh ka salaki jeung budak pangjahitkeun nu di neraka sakitu tong menta nanaon. Begitu bapak di surga. Pak, mana senapun bojo ya Allah tuh di neraka. Masih keneh ka kerebekan cenah can bisa dikaluarkeun sabab loba keneh dosa. Bongana cenah teu sarua oleh amal soleh teh. Tapi aku izinkan engkau al-ahillau hari ini engkau menjadi saudara yang terbaik. Aku berikan katanya. Barek menta naon terakhir ti kaula. Sok bisi rek pangjahitkeun bojo anjeun di neraka. Salakina teh, "Wios lah ya Allah cenah." Kan bae abdi ge di dunia rudat cenah. Cenah di akhirat kan bae abdi mah di dunia di rudat ayeuna rudat deui cenah kitu. Kan bae cenah satamatna we di ditu. Atuh ari bapak meuni egois. Nya, tuh bojo mah tinggal ngajahit bapak ari bapak. Wios na Allah di dinya cenah. Cing barataheun cenah.
Engke ge Bu, bojo dicari ku sarogena ku marang kalihna sampai nanti al akhillau yauma idin, dan pada hari itu semua saudara seikatan kita akan saling jahit di surga. Ti dia dijahit, engke ngariung deui bareng. Ieu nomor 3, berteman tapi musuh di akhirat. Malahan sanes berteman deui, nah hiji sakasur tapi di akhirat jadi musuh urang. Ya, mudah-mudahan teu kajaran tenannya. Adoa ka Allahnya punya. Sangewa-ngewana ge ka salaki di mana geus pisahkeun bae. Keun we. Mohon nyakeun bae, tong milu ngewa. Tong di akhirat mah da geus ulah aya ngewa, ulah. Di akhirat mah saur Nabi ge di akhirat mah cemburu wae dihilangkeun. Matak di surga mah Pak moal aya nu goda panyakit sarehat sadayana. Sarehat sadayana. Manya di surga gaduh diabetes. Jadi di surga kolesterol, asam urat, geura oh pabudit geura. Di ditu teh habeunna pulang anting ka puskesmas. Ya. Wah, di ditu mah sarehat sadayana. Wa kullun may yadkhulu jannah bisiha. Ya. Tuh, mata ngaleutan madu, uap cengkeh ngarasana. Da engke di surga mah beda rasana. Naon we tinggal tuh. Sok, Bu, zaitun. Mana? Kenapa? Da urang mah teu apal, Bu, dugi ka mana umurna. Yang terakhir. Ya, yang terakhir. Siapa mereka? Yaitu orang yang dia berteman di dunia dan di akhirat pun dia selalu berteman. Nomor 4. Ieu nu disebut besti. Hiji nu tadi, nomor 2 nu katilu nomor 4. Ta eta besti. Ti dieu keneh simkuring sok ningal pangaosan cilitungtun abring-abringan bring ka ditu naik odong-odong. Ini bararunga teh ya Allah. Ustad abdi tinggal cenah ni bunga naik odong-odong 6.000 uah uih. Nya atuh cing teh puguh we atuh 6.000. Jeung bari sariri ibu teh dina odong-odong teh da paranti budak ditiukan ku urang. Tapi urang teh ni bunga engke teh bu lalawora nya ge ibu nu ieu bapa nu ieu ni mayunan di akhirat mah ngahiji. Kenapa? Karena teman yang sejati nomor 4 adalah apa? Di dunia dia berteman, di akhirat berteman karena dia watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Artinya saling berwasiat ya. Di wartosa ibu teh kenging kitunya. Jadi lamun aya nu nge-share WA ilmu teh kade ku urang sebatkeun kieu. Bukan karena dia sedang pamer HP, bukan, tapi sedang menemani dirimu. Sharekeun, ieu aya ilmu dibikeun ka urang, dibaca ku urang, buating dina grup urang mah teu meunang nu eta, pasihkeun ti babaturan urang. Kan kitu atawa sobil-sobil teh. Nya. Engke teh nepikeun ka jero HP-na wae, Bu cili wasiatan engke teh. Ibu bade kiring yuk pangaosan, saya lihat grup itu. Engke anjing di dieu nya, kaping saya di antosan nya cenah di ditu. Yuk cenah urang abdi dengan antosan ngange acuk beureum di bejaan di dieu. Sim kuring ada apa atuh dengan yang tak ngacuk berem misalnya tinggal di salopna nu jangkung teh geuningan 2 meter. Tah cenah lamun ningali nu eta abdi eta teh cenah. Tah dugi kaki tuh. Ku di dieu teh ya na besti jol kitu we. Makasih ya bes jol langsung we papangih dina Bu. Naik kana angkot bring eta teh paheuyeuk-heuyeuk. Di mana tijalikeun dicengkatkeun, di mana lapar ditawisan. Kade sakali deui. Kalau ada teman yang menawari makan bukan pamer uang, tapi dia sedang memperhatikan Anda. Mudah-mudahan we ya Allah, mudah-mudahan rezeki abdi katuang kuno soleh. Sakit. Kan bisa aya nu ngajak, Ibu udah ngabaso ya ti abdi ayeuna menu mayarna. Sok. Ibu malah aya pengeluaran. Nya. Dah, asli atuh Bu. Ta eta babaturan. Ya, jadi teman sejati itu bukan mencari sensasi, tapi mencari solusi. Mencari solusi, bukan sensasi. Wah. Makanya saya begini, Anda jangan pamer kebahagiaan di medsos. Takut teman Anda tidak bahagia seperti Anda. Ya, kan nu urang we, bisi aya dulur teh sarua jeung urang, kamampuanana ningali urang ceurik. Mending urang mah share anu positif we nya keur pangaosan urang teh keur naon Bu tolabul ilmi
Tapi kade keur tahajud bisi di-share. Nikmatnya sujud dalam tahajud, cetrek banyak keur tahajud nya di selfie imanya itu. Tapi itu, awas, teman itu mencari solusi. Dia bukan mencari sensasi. Teman itu ikhlas. Dia bukan orang-orang yang dia itu rewel. Mata uang sudi kaditu Pak, kaluhur. Bu, apabila ada teman telepon, Assalamualaikum, sehat? Cece, sehat? Ibu, alhamdulillah Neng. Alhamdulillah gelis, sehat. Alhamdulillah, tos sakitu ge. Dia adalah teman kita. Ya. Kumaha jadi urang ka ditu teh? Ka mana? Eta urang ngadahar urang ieu cenah baso beranak. Di mana eta sia di ditu cenah segede baskom Ustaz. Ah cenah moal teh boga duit kan bae cenah hayu. Di abdi cenah sok. Wah, tah karena eta mah jadi artinya lihat percakapan kita dengan teman kita akan menentukan siapa sebetulnya teman sejati kita. Hadirin yang dimuliakan Allah, saya kira itu materi yang saya sampaikan pada hari ini. Teman sejati adalah yang kita tidak bertemu tapi di akhirat bertemu. Yang bertemu di sini teunggal minggu. Nya teunggal minggu. Minimal nanti teunggal minggu. Minimal nanti kita meluapkan rasa kasih sayang kita dengan teman-teman kita. Engke di ditu sok rek jojorowokan ge. Moal era naon sababna da dileuweung. Tapi yang paling pokok nanti kita akan mendengarkan ilmu dari guru kita. Saya pun akan menyampaikan materi yang nanti ibu bapak bisa berkembang untuk kehidupan yang akan datang. Kecuali kalau darurat tidak ada yang tidak bisa ditinggalkan. Selama ada waktu, mudah-mudahan insya Allah Bu digentosan deui rezekina ku Allah. 35.000 eta teh bangkal wangsul deui. Mualami mual digentosan ku Allah kanggo ibadah. Saya kira itu Bapak Ibu cing sarehat sadayana nya. Murang kalina cing saroleh, cing digampilkeun rezekina ku Allah. Sakitu anu kapihatur panitia, terima kasih atas acara ini dan mudah-mudahan kita dapat berjumpa kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.